ayat ieu teh bagus lamun dibaca ku urang bada subuh 3 kali. Beres wiridan anu ti Kanjeng Nabi istighfar 3 kali la ilaha illallah daula syarika lalu sampai selesai 10. Allahumma ajirni minan nar 7, Allahumma antas salam mingga salam sampai selesai. Kebelah ditulah maca tasbih 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 33. Pan cenah kiai mah tilok akur sih. Ya kiai mah subhanallah 10 bae kumaing bae. Siama 33. Ku lagi pernah nanyakeun ka Abah-abah. Kenapa itu maca eta sorita? Ye. Jadi kieu cegadakan urang mah boga santri, geus urang wiridan dikurangan ngajar. Oh, gitu subhanallah 10 bae, 11 bae. Atuh aing henteu mah panjang keneh henteu rek ngaji mah. Cih mah di lembur ngaji henteu naon henteu nurutan aing 10 deui. Kabelan itu mah 5 bae lah. Kiai 10 urang cenah taadub, taadub. Goreng ada batu kiai na 10 urang na 10 mah. Nurutan sidina Ali burungna. Teh tetep di imah mah eueuh gawe urang teh teu naon teh 33. Minimalna 10, tuh kan. Terus baca ieu. Ya kerjakum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fakul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. 3 kali ieu teh rahasiana panjang umur. Ieu lamun urang daek maca ieu bada subuh 3 kali panjang umur. Cek aki-aki umur 80 maling mah. Mal sakira aing. Ieu geus berkat-berkat aing sakira. Siapa lawan? Ibadah tuh. Gaji mesti dipanjangkan umur. Incu paedeh-paedeh sakira. Aing mah masih kene aya kene bae terus. Beak anak beak incu beak. Aing ningkat ku 95 gara-gara maca lakon jaku. Panjang umur jang bekel ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aing geus umur 80 tahun can bener bae ibadah teh ah mulai deuk maca ieu sugan dipanjangkeun umur. Hayang beuki mantep bae ibadah ka Gusti Allah. Jeung rahasiana mun jelema deuk dipanjangkeun umurna dibere daek maca lakon jaku. Kebelah itu lama dicoba kurang lakot jakum teh 3 kali ulah nafas. Lakot jakum nasir masuk masuk dari mana pun. Nah, lamun masih kena kaburu 3 kali ulah nafas berarti orang sehat. Masih kena panjang umur. Nah, lamun orang sakali kedua anak ah salah ieu mah tereh ieu tereh beneran Ki Khairun almarhum almagfur lah. Ki Khairun teh bapana Ki Romli, Ki Romli teh bapana Abah Kula, Abah Kula teh Abah Jidamyati, Abah Kula jadi kula ka Ki Khairun teh kaopat, kula bin Ki Jidamyati, Ki Jidamyati bin Ki Romli, Ki Romli bin Khairun. Nya nama teh lamun aya jelema naon kitu ngaranna Muria cai teh sangarana. Ulah ditinggalkeunnya. Asal geus kitu bae geus. Karumpul kabeh anak itu bener bae. Eta teh geus asal dibaca tah laqad ja'akum sakali, dua kali, katilu kali geus teu kuat geus. Mun ditinggalkeun. Eta Ki Harun eta bener aja mah. Ya bilamun. 3 kali masih lancar kene. Insyaallah sih cager deui cek kene teh. Insyaallah cager deui ini mungkin bener. Bener. Eta Abah Haji Harun lakon jaku. Ku lagi osok takut teh dipetakeun ku kulat ya. Eta kula nanti Abah-abah nanti ada kitu belah. Boleh tinggalkan. Eh panjang umur. Tapi osok kebeneran, osok kebeneran bener. Kecenan J. Jelemana bisa kaya sih ya ngobrol mah. Tapi iya cek hati-hati ya dibacaan tapi geus teu kuat nyesek teh. Tetep
sudah ditinggal. Benar.